Coba anda buka kitabnya halaman 23. Kauluhu kitabu ahkami toharati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita berakhir amin ya Allah ya rabbal alamin. Kita buah kami sholati hari ia kita buat ngertelakeun pirang-pirang hukumna toharoh. Lah kita bu sareng hari ngaran kita buka tancik lugu. Eta mas dar mas. Di mana domi kalawan makna ngumpul. Wajamin sareng tegas ngumpul ku. Bah istilahan wastilahan sareng aringaran kitab cek istilah eta ismun jinsin atawa eta ismun isim di jinsi anu tuduh kana jinis. Minal ahkami tina pirang-pirang hukum amal babu sareng anak aribab. Asmun mangkare eta isim mangkare eta ngaran eta isim ye isim ngaran dinauin karena eta warna mimat tina per. Coba anda uraikan. Okay, siap lah gaskeun tarik sis. Jadi dina ieu kita betehnya sada acan urang ngalaksanakeun sada acan urang nanyahokeun kana bab naon ieu teh tadi teh bab toharoh urang teh kudu nyaholeulah kana kitab cenah euy tarik sis ayo kitab teh nyaeta naon ari karek kitab cik lugat teh nyaeta kitab jeung logo teh nyaeta master cenah euy di dieu mah master ari anu master teh anu bi mana na ngumpulkeun cenah atawa di dieu mah jam'i tah eta heuh ari ngaran kitab cik istilah mah nyaeta hiji ngaran anu tuduh kana jinis cenah euy tina pirang-pirang hukum. Contoh ayeuna nya di Indonesia kieu boga pasal eta teh merupakeun hukum tah eta teh sabenerna eta tapi lain ge tangting waduh ama babu sarangan apa nari babu eta pas mun eta si pas mun eta jingaran lina kana hiji warna mimat tina perkara kulantaran ieu teh perdana jeung ngajelaskeun kitab perdana oke okay, kitunya babna oke okay, perdana di kitab perdana ya teh pokona mah jadi penjelasan oke okay, kan seukur perdana euy gitu ah baik garing ge banjur we ya wattoharatu langsung we nya wattoharatu bi fathit to'i ari toharoh teh eta teh dipatahkeun to'na cenah euy henteu ari ngaran toharoh jeung lugat nya eta anod anadopah anadopah naon cenah euy anadopah teh kadar-kadar bebersih ya ayeuna tiali ya bersih teh ya kotor oh berarti lain anadopah ya teh jadi urang teh ieu lain toharoh jeung lugat berarti tingali ayeuna tuh wajah-wajah teh santri talinya bersih ya bersih eta mah teh eta mah lah geus ah bae sedikit oke kesimpulannya jadi dina ieu kita beteh urang teh rek nyaritakeun tentang toharoh kusabab toharoh teh tadi ngan seutik jadi urang teh kesimpulanana nengan kana kita bae kita beteh nyeta tadi teh lugatanana cek lugat masdar cenah kita beteh wal kita buta wal kita bueta teh masdar lugatanana teh di mana naon cenah masdarna di mana adong ah teu geus nama jamaah tah jeung ngaran kitab cek istilah teh nyeta ismun jinsin tawa ngaran anu tuduh kana jinis. Nah, ayeuna tadi lompat we nya ka dieu wa taharot sareng ari ngaran taharot teh eta teh dipatahkeun to. Cukup. Oke, cukup. Apa tarkib lapat almiyahu dari kaulu li'an wa ilmiyah. Ulu di mana ieu? Ayo, pa
Pas. Tarkib lapan almiyahu dari kauluhu lian wa'il almiyah. Almiyahu. Almiyah. Oke, nah guys, tarik sis. Pas. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.